kabar tentang koran Laksia? Aya nu laporan kepada Deek cenah sararia keur isu teh salat subuhnya. Apaan ku Deek teh geus dibere nyaho meureun hayu sia mah goblok. Arek cari di naon sia lamun teu salat mah. Dewek mah geus capek ngomongan lage. Tiba heula ngan ngomongan sia wae. Saria teh bakal kararoid malah lodar para raeh. Sok renungkeun. Maka dari itu jangan sampai ada laporan lagi bahwa sia henteu sarolat. Siap laksanakan. Arman, Lukman, Ujang, Tohir, sia pageto isukan kabeh ngalatih ngabedil. Maka dari itu semuanya jangan ada yang molornya malam-malam, jangan begadang. Dikarenakan kalian semua sama, kalau udah HS tuh hese kena hudangnya, siga anu modar, siga diumakeun buah, bingung aing mada. Saria mah begadang beuki, hudang hese henteu salat subuh. Mentaknya lamun hese hudang aina geura molor. Kaluhurkeun bedil, gerak. Bersiap-siap untuk molor. Gerak. Kaluhurkeun bedil, gerak. Sia kabehan ulah poho maca doa. Siap laksanakan Wah Haji. Bismika ahya wa bismika amut. Kahandapkeun bedilna. Gerak. Malor. Kahadir teh salat subuh. Siap nyawa bedil, gerak. Sakali deui, gerak. Yang semalam nonton Pina Garut siapa di sini? Suarana karengeun euy. Oh. Malah ginian, si Wahdi bisa nyamun gitunya. Waktu keur peuting Deek ngarengeun suara oh karenge. Saha nu keur peuting teu sare begadang, haram jadah deui. Asia naon tah? Lapor Wah Haji, keur peuting Deek begadang tapi henteu oh. Pokoknya mah bagi siapapun yang waktu malam nonton Pina Garut, jangan sekali-kali lagi, lamun sekali-kali lagi ka aing bandring. Saria mah jam lote meuni kemila-bina. Ayeuna aing ngarek nanya di desa nu hayang asup surga. Saya Haji. Kunaon sia? Sebab di surga mah ngeunaheun. Nempo kadinya hungkul sia mah, sok salat tara. Nyaoso ka Wah Haji, eta ge lamun keur daek, lamun keur inget. Astagfirullahaladzim, jokes ya. Ulah bangga ku pangkat, ulah bangga ku profesi, ulah bangga ku jabatan. Pangkat jeung jabatan luhur tapi tos salat marek naon atuh, hakaneun jurig. Kumaha lamun sararia isukan paeh? Bismillah jangan malikir atuh. Ayeuna saha nu biasa salat subuh? Dek salat wah tadi salat subuh tapi henteu hudu eueuh caina. Gelo sugan sia mah, manya salat wudu. Oh, Gusti yang agung, maafkanlah hambamu ini yang sangat bangor.